Bawaslu Kota Bandung, KPU, serta partai politik patandang pemilu 2018 nyurang deklarasi pemilu 2018 anu bersih tur integritas nahade dina pemilu katut pilpres 2018. Eta deklarasi teh dibarep mampu ngarojong sakumna patandang pemilu sangkan teu ngalakonan hal anu ngarempak aturan pemilu 2018. Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu Kota Bandung diwewegan ku KPU turta wakil ti partai politik patandang pemilu 2018 ngelakonan deklarasi pemilu 2018 bersih jeung boga integritas anu hade. Ketua Bawaslu Kota Bandung Zaki miharep eta deklarasi teh mampu ngarojong sakumna partai politik salawasna ngajaga calona sangkan teu ngalakonan hal anu mawa pangaruh goreng ka jalmarea. Lian tik itu masyarakat oge diperdih sangkan teu asa-asa laporan upamanyaksian atau manggihan oknum calon kitu deui anu ngarojongna anu nyalimpang tina aturan kalawan bukti anu kuat. Deklarasi yang disampaikan Bawaslu Kota Bandung di tujuan pertama mengumumkan seluruh stakeholder pemilu 2018 yang terjadi dari penyelenggara dan peserta pemilu partai politik dan stakeholder-nya untuk menandatangani deklarasi integrasi kita untuk mewujudkan tadi sering banget yang bersih, disebutkan ya ketua Bawaslu tadi juga sama ketua Bawaslu juga politisasi sama disebutkan juga ya ini yang bisa nanti pertanyaan ini kan sepanjang pemilu yang berjalan di Kota Bandung ini kapan dilaksanakannya pemilu 2019. Saya Suna, eta deklarasi teh dibagiakan kalawan hade kumang ratus-ratus warga anu ngaluuhan eta kagiatan. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.